Halo kawan, selamat pagi. Posisi mah menuju ngabolang ya kawan. Kawan terang tuh ya daun awan. Ya teh lamun di lemur abinya, lamun di pamengpeuk teh tangkal selong kawan. Tah teh daunna teh enak. Tangkal selong ieu teh daunna teh enak. Bisa dibala-bala, bisa dikiripik ya teh. Daun kieu teh. Bisa dicobek. Bisa dibalado nu kieu teh. Pokona mah gurilem atuh. Pokona mah jeung daun sampeau we mah enakan daun nu kieu. Diurab nu kieu mah. Atuh. Kalapana teh sing seueur. Nah, Sana teh tidak mau gorengan ini nu kieu parah mah. nih. Mau gorengan sana pokona. Enak.